Eta ngomong-ngomong tanah bara duit sameter na, Pak? Hah? 10 juta. Oke, oke, jadi teu masalah bagi urang mah masalah harga mah. Tenang. Ku saya di DP-an, tenang ya. Iya, heeh. Langsung ditransfer pokoknya mah. Mantap ya, mantap bisnis manuk, buka keuntungan sakit ya be, tembus ya. Iya dong. Wih, bisnis naon kok? Bisnis imah, tanah, mobil apa motor? Kepo tuh sih ya. Pokoknya mah bisnisnya lain tanah, lain imah, lain mobil, lain motor. Woi, terus mantas bisnis naon kok? Tembus bisnis manuk, aing marun. Oh, bisnis manuk, komisinya gede amat gitu kok. Tegede kumaha tuh. Aing beli 5.000, dijual 5 juta. Tuh untung kumaha coba. Emang manuk naon kok, anu kusia dijual? Mahal amat. Manuk nama manuk piit, cuman kueng dengaranan murai. Ay parah ya budak. Ay, itu orang ngopi lah, aing telepon budaknya. Oh. Ngunah bae sih ya datang dek ngundang budak, nang aing hese-hese ngajual manuk. Ya elah kok, paneta keuntungannya gede, meren. Ngopi mual beak cepet ge. Mbung ah. Atuh hayang ngopi mah modal sorangan. Maning kuing pake modal usaha kanya hoan aing. Wow. Ya, siap berjasa. Dasar busuk kasiran. Boga keuntungan gede ge. Ih, tek anu nipu deui kitu tah. Kunaon sih Run, ngaguru tuh bae. Ya Allah, ngagetan mereka beneran ya Asia. Kesel ya, saya tuh aing ka koko. Kesel kunaon? Mantas bisnis, tembusnya nah. Yang anu tembus anu kesel tuh. Kesel beng mah. Ulah sok usil ka rejeki batu Run. Deuknya na tembus bisnis ke atau emang eta mah rejekinya na pan? Pan sia mah can nyaho cim. Nyana tembus bisnis naon mantak aing kesel. Emang bisnis naon nyana? Nyana mantas ngajual manuk piit di ngaranan murai. Keuntungan gede jasa. Wajar meureun aing mah teu belikeun kopi. Waktu dibere. Ih. Atuh eta mah kudu dipenta. Yuk orang pantai yuk. Ih, justru hese di pentana. Jelma kitu mah kuduna ditipu. Ditipu. Nah, bener. Aing buka ide. Ide naon, Cim? Geus ya mah cicing. Urusan aing eta mah. Ha, mandak berat smart tinggus nak. Hai hai. Aing ngan naik pedi deh asup. Ngan. Amba gahal sama ngaru iga bahala sama ti daje koek. Ha, tuh jeruk. Apan rek tembak udara meunat. Ngomong-ngomong ate. Kurang duitnya. Benah baik tak Harun. Datang-datang main tadi belikan kopi baik. Kayaan duitnya gue ini pakai bisnis. Iya, jelema mah ye. Hayang aing jadi kosnya na ye. Pembisnis gede kosna ye. Ya, Pak. Eta tanah nu 100 hektar kumaha, Pak? Iya, saya geus siap duitna geus dibawa ieu ka dia. Tenang pokoknya mah ulah panik duit mah geus aya ye geus diwadahan ku urang. Wah, kosna bener-bener pembisnis gede ye mah ye. Kudu dideketan ye mun kieu ye. Eta ngomong-ngomong tanah bara duit sameterna, Pak? Hah? 10 juta. Oke, oke, jadi teu masalah bagi urang mah masalah harga mah. Tenang. Ku saya di DP-an, tenang ya. Iya, heeh. Langsung ditransfer pokoknya mah. Oh iya Pak. Nuhun Pak. Ya. Assalamualaikum. Kang. Numpang diup dirinya. Ya, panggil calik. Dekat mana ya Pak? Biasa kenang gua rekan bisnis. Oh.
Atau ini mah pembisnis gede. Ah biasa, letik cuma 100 hektar doang. Woi, 100 hektar? Atau itu mah gede bos. Ah biasa baik, letik sakitu mah. Waduh, kira-kira orang bisa ntar kos didinya bos. Bisa baik, gampang itu mah. Cuma butuh modal. Didinya bukan modal ntar. Yang beli ya produk orang, produk menuju kesuksesan. Emang modalnya berapa duit, bos? Letik, cuma 5 juta doang. 5 juta? Kebeneran amat, bos. Orang kaya ya 5 juta mah. Aya. Oh. Atau aya mah langsung bae barangnya copot. Eta duitnya bakal dia. Ya tapi dijamin sukses ente ye. Pokona mah mantap. Wow. Oke, enggak nya. Ya duit geus dengan orang. Ya barang geus di ente. Orang berangkat lah, oke? Ya, sip. Semoga sukses. Aing modal 5 juta bisa untung 50 juta. Kesumasi barangnya. Astagfirullahalazim. Ilok dae, kena tuh barang kos kieu 50 juta. Sepatu butut jorek kieu. Min aing sewot ieu mah. Kecewa aing. Micin duit. Cik, kita rencananya tadi diambil naon sih? Ayolah tenang, saya mah nyawa beres, Run. Sorangan kokoh kumaha. Hei bos. Urang meneangan meni muter. Kumaha beres urusan? Beres tenang ya hasilnya tah. Hei mantap. Berarti yo 5 juta. 5 juta. Heeh. Dihitung sia. Enggas. Yo kumaha Run yo. Ih terserah ini mah duit kokoh teh ieu. Duit kokoh. Hayu. Bagi ratanya. Heeh. Sip. Urang sering sagepok. Harun sagepok. Mana sagepok? Oke, okay, nuhun bos. Nuhun jenya. Emang jelema model kokoh mah kudu ditipu. Oh, benar. Lamun teu ditipu mah moal keluar. Ah.